Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nepangkeun wasta pun mutiaranan jenaka kalayanim 23070 hiji kelas 4A. Di dieu simkuring salaku mahasiswa Pendidikan Bahasa Sunda, Fakultas Pendidikan Bahasa dan Sastra, Universitas Pendidikan Indonesia. Nu baris nyumponan salah sahiji pancen mata kuliah teknologi digital dalam pembelajaran bahasa anu diampu ku Bapak Dr. Harisanto Sanugraha SPD MPD. Di dieu simkuring baris medar kumasih cara makena aplikasi WordAs. Sate acana di dieu saha cing anu resep nulis carpon. Tah, di zaman kiwari, barudak sekolah minang pisan di pasihan pancen anu aya patalina jeung nulis carpon. Biasana, guru miwarang nulis carpon kanggo nganilai kumaha kamampu siswa dina nulis carpon. Tah, terang teu sih di zaman kiwari anu serba modern, aya hiji teknologi anu bisa dimangpaatkeun ku barudak sakola kanggo ngerjakeun pancen dina nulis carpon. Umumna pancen nulis carpon anu ku simkuring dipikat terang mah sok nulis manual dina kertas. Duh, eta teh kadang mah sok janten halang nu ngabalukarkeun barudak teh ngedul nulis. Tah, di dieu simkuring kaimpleng kumaha carana meh barudak sakola teh teu kedul deui kitu kanggo ngerjakeun pancen nulis carpon. Anu sakumaha ku abi disebatkeun tadi di awal video, teknologi anu bisa dimanfaatkeun kanggo nulis carpon teh nyaeta aplikasi WordAs. Naon sih ari aplikasi WordAs teh? Aplikasi WordAs nyaeta platform digital pikeun nulis jeung nerbitkeun tulisan. Ieu platform nyieun penulis gampang kanggo ngebrehkeun ide, oge nerbitkeun tulisanana di mana wae. Ieu aplikasi teh cocok pisan kanggo penulis nyieun carita, sabab nerbitkeunana gampang. Oge tiasa ngajaga privasi penulis. Upamana penulis teu hoyong nepi nyaho identitasna pas ngapungkeun tulisan di blog pribadina. Tah, kusabab kitu aplikasi WordAs cocok pisan kanggo pangajaran nulis carpon. Sabab aksesna gampang jeung fiturna sederhana. Tah, ayeuna mah urang lajeng wae kumasih cara make aplikasi teh. Penasaran teu? Penasarannya, abi ge penasaran. Yuk, urang tingali tutorialna. Tah, ayeuna urang lebet heula kana Google, teras langsung wae ketik write.as. Tah, upami atas muncul tulisan WordAsna, urang pencet wae. Lajeng mungkin bakalan muncul tampilan sapertos kieu. Tah, kusabab urang bakalan make platform ieu teh sacara gratis, langsung wae urang pencet start writing. Saatos dipencet start writing, mungkin tampilanana bakalan sapertos kieu. Ayeuna mah urang lajeng weh nulis judul carponna. Tah, ieu teh judul carponna Manuk Seuneu. Salajeng nama mangganya tiasa diketik eusi carponna. Tah, rengsek geuningan nulis carponna teh, gampil kan? Ayeuna mah lajeng wae urang publis. Pencet tulisan publis warna biru. Tah, geuningan tos kapublis carpon urang teh, gampil pisan kan? Terus kumaha carana sangkan batur tiasa maca carpon urang? Gampilnya, tah tinggal dihandap langsung wae pencet klik copy, salajengna mungkin dipaste wae. Tuh muncul linkna. Nah, cobi pencet deui linkna. Mungkin bakal uwihan deui ka blog WordAs anu eusina carpon jeunan urang. Di dieu bakalan aya tulisan hiji view, nu hartina hiji pamiarsa. Upami bade ngedit, tinggal uwihan deui ka tampilan anu awal, teras pencet view your post. Tah, didinya muncul mungkin aya tulisanana. Langsung wae pencet edit. Nah, mungkin bakalan muncul deui tulisan urang. Tiasa dieditnya, di dieu abi bade nyompian heula ngedit si judulna. Nah, langsung wae urang pencet publish deui. Tuh, kapublish deui carpon urangna. Tah, ayeuna urang cobi edit deui, abi di dieu bade ngedit judulna sangkan tulisanana janten kandel. Tah,
aina langsung wae publis. Tuh, tinggal judulna janten kandel kan. Sakitu wae anu tiasa dipedar ku sim kuring. Hapunten bilina aya kekecapan atanapi paripola anu kirang merenah. Mugia ieu video tiasa mangpaat pikeun urang sarerea. Hatur nuhun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.